hubungan sareng masalah nu dituang tadi, nu pertarosanana kumacarana bisa ditawar henteu ulah 40 ting atau 20 poe atau beres gitu maksudnya. Hayang rengse 10 poe atau bersih atau kumaha gitu nya. Eta memang teu seperti gitu gitu nya asli dina hadisna. Komo deui lamun ningali ayeuna kejadian di seorang ulama besar namina Syekh Kahmasnya berbuat sesuatu teu dimakan pada sekadar diperbuat tepira dicik urang nagasab atawana nyabak nyabak imah batur anu teu ditemokan bae lamanya imah teh taneuh kana teh adukna teh batu jeung taneuh taneuh diulat kitunya duka pake naon campurna tuluy ditumpungkeun batu-batu kitunya imah bae lama aya di Saudi pan bae lama susah pisan cai. Beda jeung ayeuna, ayeuna mah di mana-mana banyak cainya. Di Arpas sakitu jauh ka mana-mana eta cainya. Teu kurang cai ayeuna mah kitu. Baheula mah susah cai teh, susah sumberan di Mekah atawa di daerah Arab umumna. Hiji mangsa Syekh Kahmas katamuan. Ai katamuan kan makan sok rada di aya-ayat kan gitu nya. Arab anu paling sederhana mencit domba gibas paling sederhana mun katamuan teh mencit domba 2 3 gitu nya kambing gulingkeun pan saatos tuang teh ye cai teu aya pikeun ngabersihkeun bau-bauna makanan hanyir-hanyirna tina kambing teh ku taneuh ge urang cukup lumayan nya ku taneuh ge resep. Sama dua cahaya diganti, gulai-gulai kena tanah gitu-gitu tanya. Soalnya ada mengesan. Luntur gitunya si bau nate, bau domba atau bau itu mau hanyir teh gitunya. Terus saya kasma sengaja duan tenang, tetangga, bumi nate, nukangan ke saya kamas. Begitu rengse taruang gitunya, musab bumi tetangga. Muncik orang mah kokobok pun enak gitunya. Diusap-usap karena pandanganan. Kumahata. Waktu harita malamna langsung Syekh Kahmas gelisah. Emutanana teu konsen ibadah ka Gusti Allah. Anu tadina enak-enak lejat kitunya wirid teh. Harita mah baringsang. Resah gelisah Syekh Kahmas. Teu aya deui tos teh emut tadinya. Ah, moal salah aing dosa nyabak imah tetangga. Aing ngaganggu imah batur gitu. Begitu pagi kitunya langsung menghadap tetangga minta diampuni. Lamun butuh kana digantikeun sabaraha gantina asal dihampura. Cek tetangga seh bujang-bujang disuhunkeun. Teu disuhunkeun ge halal eta mah. Upamina seh bari umah dinten ge ngusapan imah kuring-kuring mah atoh sugana barokah seh cenah. Halal banget. Bebas tangis. Oh kaitan pisan jeung tetanggana mah ditawaran seterusnya bisa kumaha kalau ngagosok di panangan mah tadinya. Kumaha ta 40 tahun masih kene aye papakna 40 tahun leuwih dapat poe 40 tahun Syekh Kahmas masih kene meneteskeun air mata karena hanyata tadi berdosa sakitu anu geus dihalalkeun bener-bener halalnya papakna ta asarna di jelema anu bersih mah tarasa 40 tahun masih karasa ngagampuna anu salah tetinya. Wi ayeuna urang ningali standar anu awal tadi 40 hari cek karung jeung Rasul kitu nya. Sakali makan haram 40 hari itu standar gitu ngan tadina kan aya. Urang wis nawar atau moal jeung urang kitu pamata mah ah urang hayang nawar kitu nya. Da memang urang sok hayang ringan wae yang tereh wae urang mah ajalah memang sifat manusia. Kumaha urang ningalina teu nangtu geun teu kasabaraha poe rek lunturna teh nya. Makanan haram teh nu jelas mah halal keun heula dohirna islahkeun lamun perlu dibayar bayar lamun perlu minta diampuni ampuni di mana ieu teh kitu nya makananna lamun anu rakyat umumkeun dina radio dina televisi hampura wing ku sadaya teh teu ngadahar anu kitu nya sanes teh digantikeun lamun geus digantikeun teh minta diampuni da langsung masuk ke televisi
nya aya 10 kali mah diputer atuh gitu nya. Minangka iklannya gitu nya. 100 kali putaran minta ampun ka sareh harus dibayar mah hak batur. Allah ngadawkeun innal hasanat yudhibna sayi'an. Itu dibatas gitu nya ayat eta teh. Tadi hadis gitu nya di tisar ku hadis. Innal hasanat yudhibna sayi'at tuh Gusti Allah. Sehingga kehadian teh sok ngahapus karena kagorengan. Tentuna kagorengan anu geus lepas tina ikatan jeung sesama makhluk. Sanggeusna islah bainan nas, memohon ka Gusti Allah kitunya aya innal hasanat yudhibna sayi'at. Ada hubungan kana jeung jelema mah teu bisa. Teu bisa ujug-ujug dihampura ae ku Allah teh teu minta diampuni ka jelema, teu digantian heula. Teu mohon maaf heula ka jelemana. Teu bisa eta mah. Da ibadah jelema, tobat jelema ditangguhkeun, dipending, nunggu kana islah bainan nas. Lamun aya hubungan dosa jeung pada manusia kitunya ditunggu heula beres encan jeung jelema. Ngagosipna geus ayeuna minta hampura encan, ngomongkeun baturna. Ngahianati baturna geus minta hampura encan, sanggeusna minta dihampura beres dohirna. Innal hasanat yudhibna sayiat duka sapoe. Duka dua poe rek dihapus teh nya. Duka satahun, duka sabara tahun. Ngan eta cik kalau kitu. Innal hasanat yudhibna sayiat. Meureun cara logikana. Lamun hasanat tergede meureunnya loba nu terhapuskeun. Hasanat teletik meureun seetik anu terhapuskeun dosana. Meureun kitu. Nu gede nu kumaha anu hasanatna dohir jeung batin tadi. Nu gede mahnya. Nu gede padilahna nu gede keuntunganna hasanat dohir teh jeung batinna. Lain hasanat dohir ungkul, hasanat dohir ungkul mah mungkin kalau nambah dosa mungkin hasanat dohir mah. Kalau bantu juga ibadah paling beri doa katanya. Jika ada ibadah beri doa kalau bantu kita ibadah hasanat dohir mah. Hasanat dohir jeung batinna. Jadi tadi nu ditaroskeun kumaha bisa ditawar teu ulah 40 poe aya tuh rek dihapuskeun teh. Jadi Allah ngadawkeun gitu. Innal hasanat yudhibna sayi'an. Sanggeus ayeuna islah bainan nas, pek nyuhunkeun ka Gusti Allah, hasanatna gede meureunan da terehan meureun kitu. Hasanatna lindeuk meureun lila kitu. Standarna 40 hari kitu nya. Tapi teu mustahil moal teh mah ayeuna haram, ayeuna minta dihampura, ayeuna tobat ka Gusti Allah, ayeuna ibadah ka Gusti Allah. Naon bae kitu nya ngalakukeun ibadahna? Sama panis dihampura besok hari teh kitu nya. Allah Ta'ala anu ngagaduhan rahasia kitunya diampuni atawa encana beres atawa encana dosa anu aya dina diri urang kitu. Teu marai kabeh. Alah aya anu tanya ayatna sejenna di wa'at bi sayyi'atal hasanata cek Allah di mana urang geus berbuat kagorengan langsung nyun kahadean tambuha wa'at bi sayyi'atal hasanata tambuha tuturkeun kagorengan berarti ku kahadean ngalebur tak kahadean teh karena kagorengan teh aya kitu kan ayat Allah teh keur ngalegaan kitu nya keur ngalegaan langkah urang da inggoning menuju leumpang teh hate ka Gusti Allah ulah terpuruk ke ah aing mah dosa nyao ah itu nya mah dihampura tanggung aing mah kitu ulah putus asa teu aya basa terlambat tobat nanya kitu asal tong geus sakarat teh kitu nya asal hirup keneh teh aya terlambat. Oh, mau orang masih kena di pemberian peluang, kesempatan gitu nya. Tidak mainkan, menurut. Nanti. Atau sila. Bisa atuh. Muka-muka gitu orang. Ku Allah Ta'ala, sing dijadikan hamba Allah, anu terus berjalan gitu nya. Ulah mantek, gitu lah. Mantek di naiji perjalanan, anu canefi kagusya Allah. Sasaran utama adalah wa ana ila rabbikal muntaha. Segala sesuatu balikna ka Allah. Ka sawah, ka pasar, ka kebon, ka mana bae pentingna balikna ka Allah Ta'ala. Sanesna cara dohir memang geus dianggap halal secara dohir. Bener secara dohir. Langsung kitunya wusulna ka Allah anu direken ade. Hakikatna hade adalah balik ka Allah. Hakikatna kagorengan adalah goplahna atau pohona ka Gusti Allah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sumangga rambuna